Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa sabi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'da wal mashhur amma ba'du. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibu da'wati wa qadil hajat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'du, qala Allah ta'ala fi ayatihil karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqrabul jinna innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasuluhul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, at-tajhizu barakatun wal waladu rahmatun wa akrimu auladakum fa inna karamata auladi ibadatun. Wa qala aidan iltamisu rizqu bin nikah al hadis. Kabayunan anu sangat kusing pripados dipi kahormat tur dimuliakeun ka para alimil ulama, para kiai, para ustad, para kesepuhan, wabil khusus ka pangarsa guru urang sadayana pun Mama Haji Suryani, Mama Haji Arman pun sadayana. Urang doakeun guru-guru urang sadayana mugia ku Gusti Allah sing tambih-tambih kamuliaannana, sing mugia dipanjangkeun yuswana anu barokah, sing mugia ku Gusti Allah dipasihan kasehatan, dipasihan kekuatan, dipasihan kakiatan, dipasihan katawakalan, sareng dipasihan kasobaran, mugia diistiqomahkeun dina ibadahna, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge teu hilap ka bapak-bapak oge ka ibu-ibu, para santrikum sadayana anu kempel dina ieu tempat. Mudah-mudahan urang sadayana ku Gusti Allah dina wengi ieu ditambih-tambih kamuliaanana, amin. Sing mugia urang sadaya dipanjangkeun yuswa anu barokah, sing mugia urang sadayana ku Gusti Allah diistiqomahkeun dina ibadah urang, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge teu hilap sahibul hajah anu alhamdulillah dina sahieu teh anu nuju ngalaksanakeun hiji warna ibadah melalui sunnah Rasul. Urang doakeun mudah-mudahan ieu sahibul hajah ku Gusti Allah sakeluargi diparancangkeun yuswana anu barokah, sing mugia dihasilkeun maksud sareng tujuanana, sareng mugia diberkahkeun hajatna, amin ya Allah ya rabbal alamin. Aparatur pemerintah, mungkin pemerintahna ngana RT jeung RW doang rupanya. Bapak RT dan Bapak RW urang doakeun pemerintah urang dari tingkat atasan sampai tingkat bawahan, mugia ku Gusti Allah sing diparancangkeun yuswa anu barokah, sing mugia dipasihan keamanahan dina ngajalankeun roda ke pemerintahan, amin ya Allah ya rabbal
alamin. Kajembaran mana puji anu jadi penghias hati, puji anu jadi penghias jiwa tur rasa, syukur anu jadi penghias kalbu, urang sangka teuing ka hadrat Allah Rabbul Ghafur. Anu mana niti wanci anu mustari ingkang mangsa anu lugina, nundut waktu anu rahayu takdir teu tiasa dipungkir, qadar teu tiasa disinglar. Anu alhamdulillahirabbil alamin, urang dina wengi ieu teh tiasa rupaheun riung kumpulung amrok bongkok bersilaturahmi bermuhajahah. Mugia urang kempelna dina ieu tempat ngajadikeun hiji wasilah urang dihampura dosa ku Gusti Allah, amin. Sareng mugia ku Gusti Allah urang dinajantanna manusia-manusia anu bertakwa, didamel ku Gusti Allah manusia-manusia anu muttaqin. Insyaallah janji Allah pikeun manusia anu takwa nyaeta surga, pikeun manusia-manusia anu takwa, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sholawat teriringkan salam ayo urang limpahkeun curahkeun ka junjungan urang nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka kawargina oge ka para sahabatna. Liwah mudah-mudahan urang janten pangikut sampai yaumil kiamah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak, para sepuh, para kiai, punten ya, simkuring ngiring nyarios dina ieu tempat bahnya, simkuring ngiring ngacaprak dina ieu tempat bios bahnya. Pilih bisi simkuring dicariosan simkuring cek bahasa aya bisi ngemu ngabentur kana tuur ngabentrang kana tarang. Hoyong dihapunten, hoyong dihampura ku para sepuh, para bapak hadirin sadayana. Ulang sering hampurakeun, mudah-mudahan ulah aya antara kakaitan urang jaga di yaumil kiamah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sebenarnya mah simkuring mah lain tukang ceramah, di simkuring mah bae punten di bahnya. Simkuring ieu sanes tukang ceramah, berhubung simkuring aya ka ato karompok di haturan cali. Simkuring kita lagi cari kan di bawah si bocor simkuring tak cari pangnya, biasanya bilurnya kita cari pah kami dia datang kali abi tah nyekel mik geus kok kumaha aing bae lagi nama aing nyekel mik nya. Syukur anu kadua kalina urang sanggakeun ka hadrat Allah Rabbul Ghafur, anu mana Allah Subhanahu wa taala anu parantos masian beribu-ribu kanikmatan ka urang sadayana. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tur nuhun ka Fadilah Ibu mangga. Syukur anu kadua kalina urang sanggakeun ka hadrat Allah Rabbul Ghafur, anu mana Allah Subhanahu wa taala anu parantos masian mangpirang-pirang kanikmatan ka urang sadayana. Tadi alhamdulillah ku sahibul hajah tadi tos dibahas masalah nikmat. Ari nikmat teh nyaeta dibagi ku Gusti Allah teh aya nikmat ijaz, aya nikmat imdad, aya nikmat irsad sareng nikmat isad. Anu alhamdulillahirabbil alamin urang sadayana teh dina wengi ieu nuju ngarasakeun nikmat ijaz sareng nikmat imdad ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bedana wungkul antara urang kali jeung kolot teh, ari kolot teh tos lahir pangeula di alam dunia berarti ngarasakeun nikmat ijaz jeung imdadna seueur ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. In ayana dina nikmat irsad, ari nikmat irsad anu dipasihkeun ku Gusti Allah ka urang sadayana teh beda-beda Pak, henteu disarwakeun ku Gusti Allah. Upami eta nikmat irsad ditakeran pitu urang sadayana teh aya anu sagelas, aya anu cangkir, aya anu teko, aya anu drum, bahkan aya anu salautan. Nikmat irsad anu dipasihkeun ku Gusti Allah ka urang sadayana teh. Dina nikmat irsad aya nikmat isad. Nikmat isad teh aya nikmat isad dunyawiyah, aya nikmat isad ukhrawiyah. Nikmat isad dunyawiyah teh contona manusia dipasihan pakaya ku Gusti Allah. Masihan ku dipasihannya eta harta ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, tapi tepati-pati manusia diberi nikmat isad dunyawiyah ku Gusti Allah, tapi teu ngajalankeun dina nikmat isad ukhrawiyah, moal meunang nikmat isad ukhrawiyah bagi Gusti Allah.
Tapi mudah-mudahan orang kukusi Allah dipasihan nikmat is'ad dunyawiyah sareng nikmat is'ad ukhrawiyah. Amin ya Allah ya Rabbal. Karena nikmat cek santri mah labun kuliun, lapatna saeutik maknana loba. Karena di dalam nikmat tersebut mengandung akrod, artinya seueur nikmat ti Gusti Allah Subhanahu wa taala anu dipasikeun ka urang sadayana. Karena cek Gusti Allah, wa in ta'udzu ni'matallahi la tuhsuha. Lamun orang Cibarunai rek ngitung nikmat ti Gusti Allah la tuhsuha moal kahitung. Sekalipun orang Cibarunai ahli komputer, sekalipun orang Cibarunai ahli penghitung, ahli kalkulator, tapi lamun ngitung nikmati Allah mah la tuhsuha moal kahitung Pak. Moal kahitung kurang bahas nikmat bae lurus geuti tadi nyaeta penyambung lidah seuluh aja. Cek tadi kan guru urang nyarioskeun masalah nikmat, abi teruskeun bae ya Pak. Bahas nikah tadi alkos alhamdulillah pasti bahas kumanten. Urang nyarioskeun nikmat sakedik Pak, ngomongkeun nikmat ulah waka urang ngomongkeun nikmat, ulah waka urang ngomongkeun nyukuri nikmat boga pakaya jeung sajabana. Ngomongkeun nikmat boga harta mobil, imah mewah jeung sawah jeung sajabana. Urang syukuri nikmat anu aya dina anggota badan urang bae Pak. Tina mulai rambut sampai ka dampal suku ieu nikmat anu dipasikeun ku Gusti Allah ka urang sadayana teh sangat luar biasa. Syukuri heulan urang ieu nikmat dina anggota badan urang. Tina mulai rambut sampai ka dampal suku. Urang diberi nikmat mata jeung panggeuleuna ku Gusti Allah. Dengan ayana mata jeung panggeuleuna urang bisa ngabedakeun mana warna koneng. Dengan ayana mata jeung panggeuleuna urang bisa ngabedakeun mana warna hejo. Dengan ayana mata jeung panggeuleuna pi urang bisa ngabedakeun mana pais, mana rangginang, mana susu, mana kopi. Bapak mah aya kopi, ulang aya kopi. Pacan dulunya. Dengan ayana nikmat mata jeung panggeuleuna ku Gusti Allah urang tiasa nempo. Cak-cakan Bapak diberi nikmat mata tapi teu diberi nikmat panggeuleun ku Gusti Allah. Sanajan urang mencong diberi mata, bagus diberi mata, lamun teu diberi nikmat panggeuleun bisa nempo apa moal? Moal. Ieu syukuri nikmat ti Gusti Allah alhamdulillah. Turun desa sakedik diberi nikmat irung jeung pangambeuna. Dengan ayana irung jeung pangambeuna alhamdulillah anu dipasikeun ku Gusti Allah ka urang sadayana teh. Urang tiasa ngambeun mana anu bau jeung mana anu seung. Bisa ngabedakeun urang ayana irung jeung pangambeuna. Lamun urang dibere irung sanajan mancung, tapi lamun teu dibere pangambe ku Gusti Allah urang bisa ngambe apa moal? Moal. Syukur ieu nikmat ti Gusti Allah alhamdulillah. Urang teu dibere pilek ku Gusti Allah, dibere panyakit pilek ku Gusti Allah, urang kadang teu bisa ngambe. Ieu nikmat keur dikurangan ku Gusti Allah. Tomok tahun-tahun kamari mah Pak, urang keur dicoba nyaeta dibere panyakit ku Gusti Allah. Disebut orang Indonesia, disebut seluruh dunia disebutna penyakit corona. Nah, salah satuna nyaeta teu ngambe, malah mah urang kudu ingat ieu teh panyakit teh ti Gusti Allah. Ulah kudu sieun ka corona, kudu sieun ka Allah. Salah kaprahna manusia di alam dunia sieunna kana corona tapi teu sieun ka Allah bahwa corona teh beunang Allah. Makana ieu ge urang teu dikurangan nikmat ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener teh Pak? Alhamdulillah. Kagigi desa kedik diberi nikmat ceuli jeung pangganguna. Dengan ayana nikmat ceuli jeung pangdengena anu dipasikeun ku Gusti Allah ka urang sadayana teh urang tiasa ngadangukeun. Iya, nu kudu urang didenge petua-petua ti para kiai, petua-petua ti para ustad dengekeun. Ieu teh cariosan anu bahana urang ulah didenge, karena ieu teh nikmat ceuli anu dipasikeun ku Gusti Allah teh. Cak-cakan lamun urang dibere ceuli tapi teu dibere pangdenge ku Gusti Allah, urang moal bisa ngadenge Pak ieu. Ngan darajat ceuli aya 3 urang teh gabah darajat ceuli sabaraha cenah? Ayat 3. Naon hijina
hiji ceuli kebo ceuli naon cenah ceuli mang anu kadua ceuli kekenceng anu katilu ceuli manusia urang mah hiji-hiji ya kamana ya asupna orang ieu kana ceuli mana ieu ceuli kebo ceuli kekenceng apa ceuli jelema kumaha cenah ustaz ngomongkeun ceuli kebo ieu dengekeun eta kebo mang kebo makhluk Allah eta kebo mang aya ceulian aya irungan aya mataan eta kebo mang dibawa ku urang ku pangangon ka kebon datang ka kebon di hadap kebon eta kabeneran sabelahna kebon sabelahna pare mana beuna bagus pare mejeuna bagus dibawa eta si kebo ka kebon kadinya datang ka kebon ceuk pangangon ceuk nu ngangonna kebo wayahna dia cicing di dia ngajedog dia di dia tah kadahareun dia eta jugut maneh harejo bararagus ngan aing nitip dia kebo ulah sampai dia ngadaharan kana pare batur lamun dia sampai ngadaharan pare kana ngakomo ngagusur eta kana pare batur kumaha onang dia nu bogana kana aing kumaha onang dia nu bogana kana aing pasti nyerekan moal eta nu boga pare kana tukang kebo kumaha eta kebo ngadenge atuh ngadenge kebo ge aya ceulian makhluk Allah ieu kebo ge keur diomongan kudu bogana atuh ngadenge ngadenge ceulina kebo atau geus kitu melempang benu ngangonna atuh ceuli kebo teh ngaranna ge paknya akhirna melempang pangangonna karana kebo akhirna cukup digusur pare digusur ceuli kebo ieu eta mah ceuli naon kebo ieu ceuli daraja ceuli kebo lamun nempel ka manusia we bahaya keur diomongan ku kiai mah ting haluk doang nya keur diomongan ku kiai mah trip-trip ku kiai mah ting haluk doang nya atuh ngaranna ceuli kebo mah eta mah atuh beres kiai ngocoprak mah main gapleh deui nu ngomongkeun batur deui eta nu kitu ngaranna ceuli cek Abah Haji moalekeun eta cenah kiai disebut ceuli kebo mangan darajatna dong ceuli kebo kitu mangnya urang be ngaji be ka kiai teu ngaji mah ting tarumpul bukan termolok bukan gua biasa pagawean api santri itu karena itu urang ngaji hares putus ngaji mah biasa baik gitu soalnya itu mah ahli medsos kabeh nah HP ini kan HP ini eta nu kitu ceuli anu kadua ceuli kekenceng tempokeun ceuli kekenceng ku ibu eta kekenceng kotor hideung lamun hayang bersih eta kekenceng bawa ka kamar mandi geus eta kekenceng hideung dibawa ka kamar mandi lamun hayang bersih digosok sameme digosoknya eta dibersihan ku sabun digosok ku sabun tah leungit hideungna teh geus beres nya eta digosok nya eta disambunan geus disambunan dibersihkeun disiram ku cai eta balikna kana kekenceng bersih geus kitu kekenceng geus bersih tanya kana ibu-ibu jajal ku ibu-ibu eta kekenceng geus bersih teuleun dina tungku omongan ku ibu-ibu kekenceng derang ngagantung dia kana paku kaditu eta kekenceng dek ngagantung moal bu lamun diomongan kekenceng moal boleh ngagantung kumaha carana kekenceng lamun hayang dek ngagantung cekel jeulina jiwir gantungkeun kana paku lamun di Cibarunai aya jelema hese diajak ngaji hese diajak gotong royong hese diajak musyawarah cekel ceulina jiwir gantungkeun eta kitu ceuli kenceng bahnya ceuli nanti apa? Ceuli kekenceng itu ceuli kekenceng mah kudu dijiwir ieu nikmat pak baik nikmat karena urang diberi nikmatnya eta ceuli jeung pangdangunna ku Gusti Allah sangat luar biasa urang syukuri alhamdulillah abdi uruskeun tina tadi teh sewe hajah uruskeun nikmat anu saterusna urang diberi nikmat ku Gusti Allah diberi nikmatnya eta dua panangan dengan ayana leungeun saduana alhamdulillah panangan teh alat sensor dengan ayana panangan alat sensor tanya ka santri be nalika santri salaman be jeung ini atuh biasa karasa kasar namanya tapi tanya santri lamun salaman jeung awewe karasa lembutna nu kasar ge dilembut-lembutkeun bae ieu nikmat tan panangan saduana pak pikeun contoh pikeun urang hirup sehari urang di alam dunia diberi pandangan ku Gusti Allah aya anu kanan jeung aya anu kiri
gunana kanan nu kiri jeung kanan nu kanan teh beda-beda. Kanan nu kiri nalika urang tercecebok dibersihkeun ku panangan anu kiri, dibantu dibersihkan ku leungeun anu kanan. Nah, gitu. Tapi teu ngarasa dihina jeung leungeun anu kiri, teu ngarasa sombong leungeun anu kanan. Contoh pikeun urang hirup di alam dunia, urang teh kudu bersatu hirup teh. Toh urang hirup di rumah tangga jeung masyarakat, jeung tetangga, jeung keluarga, urang teh kudu daek bersatu. Nalika leungeun agelangeun kiri keur ateul digarok ku leungeun kanan. Nalika leungeun kanan anu keur ateul digarok ku leungeun kiri. Alhamdulillah silih bantu. Bikin contoh pikeun urang hirup di alam dunia, urang syukuri urang diberi nikmat leungeun saduana. Urang alhamdulillahirabbil alamin, urang tiasa jabat tangan dina wengi ieu alhamdulillah. Anu saterasna diberi nikmat syukur saduana, dengan ayana syukur saduana urang tiasa ngalangkahkeun dua sampean urang ka ieu tempat sahibul hajah sakeluargi. Saya nu kawin ieu abi can terang. Hendrik sareng Susanti. Eta ngabahas nikmat sakadiknya. Nu tadi bahasa urang syukuri nikmat anu dipasikeun ku Gusti Allah dina anggota badan urang alhamdulillah. Karena urang ngomongkeun nikmat dan kadamel rompok, kabeli mobil, kabeli motor jeung lain sabagena. Ieu nikmat sangat luar biasa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kembali deui kana tema dina wengi ieu teh tema pernikahan. Anu alhamdulillah anu parantos akdun nikah saudara dulur urang, anak urang, para putra putri urang geus ngalaksanakeun akdun nikah tadi Jumatnya. Nikahna tadi Jumat urang doakeun ya mudah-mudahan pernikahan jadi pernikahan anu sakinah mawaddah warahmah. Anu alhamdulillah nikahna teh dina wengi Jumat penghuluna poe Sayyidul Ayyam Yaumul Jumat dina nikah dina Jumat disunahkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dina malam Jumat banyak peristiwa anu didamel ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nabi Allah Adam alaihissalam diciptakeun ku Gusti Allah dina malam Jumat. Nabi Allah Adam diciptakeun ku Gusti Allah dina malam Jumat. Pada ketika Allah menciptakan Nabi Allah Adam alaihissalam, Allah ngumpulkeun sakabeh malaikat. Cek Allah malaikat kumpul, akhirnya kumpul malaikat saksikan cek Allah malaikat pula rek ngadamel khalifah di alam dunia kanggo nyaeta ngurus alam dunia. Akhirnya Allah ngadamel Nabi Allah Adam alaihi salam. Setelah Allah ngadamel Nabi Allah Adam alaihi salam, geus kitu Allah geus beres nyiptakeun Nabi Allah Adam ku Gusti Allah. Nabi Allah Adam disarekeun Pak. Nabi Allah Adam disarekeun didamelah tina salah satu tulang rusuk Nabi Allah Adam yaitu Siti Hawa. Siapa Siti Hawa? Siti Hawa untuk mendampingi Nabi Allah Adam alaihi salam. Didamelah tina salah satu tulang rusuk Nabi Allah Adam didamel dibikinnya eta Siti Hawa. Setelah didamel Siti Hawa ku Nabi Allah Adam ku Allah Subhanahu wa taala digugahkeun eta tina sarena Nabi Allah Adam alaihi salam. Setelah gugana sare Nabi Allah Adam alaihissalam, hudangna Nabi Allah Adam nempoknya eta awewe mani gelis. Geus kitu eta Nabi Adam rek ngarangkul kana Siti Hawa. Rek nangkep Siti Hawa cek malaikat teh heula dia Adam, ulah main rangkul bae dia, maharan heulan ku dia, mas kawinan heulan ku dia. Lah di dieu lah timbulna mas kawin. Akhirnya ditanya ku Nabi Allah Adam kana Siti Hawa, "Neng, arek nyuwunkeun mas kawin naon?" Cenah cek Nabi Allah Adam kana Siti Hawa. Kumaha jawab Siti Hawa? "Neng mah nyuwunkeun mas kawina pangbacakeun shalawat teh menang 1000 kalimah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Padahal pada ketika Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad can dilahirkeun dan bentuk ge can aya di alam dunia, tapi makhluk kapungkur mal jami-jami kapungkur los maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah orang Cibauna sering maca sholawat ka Kangjeng Nabi? Hayang menang berkah hidup di alam dunia. Esok maca sholawat ka Kangjeng Rasul. Hello, urang mah sebul. Bahkan cek Kangjeng Rasul
man sholla alaiha sholatan wahidatan sallallahu alaiha biha asron, sing saha manusia anu maca sholawat ka kula cek Kangjeng Rasul sakali bakal dibales ku Gusti Allah 10 kaberkahan. Untung teu sakali maca nageman Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Anu kitu aya sholawat ummi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabi ummi wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim taslima. Kiai aya teu lebih pendek maca sholawat ka Kangjeng Rasul supaya ngeunaheun dibacana cek bapak aya sallu ala nabi geus pada sholat sallu ala nabi cek mamang cenah aya teu leuwih pendek tina bata eta. Lamun mamang sallu ala nabi masih pendek keneh, mamang lempang nitah kana jelema ka masjid pangbacakeun innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lamun nanti itu panjang keneh mereka keneh modal di hidup di alam dunia. Wes sia-sia amat. Sallu ala nabi. Wa man sholla alaiha asron sallallahu alaiha biha mi'atan, jeung sing sajelema anu maca sholawat ka kula cek Kangjeng Rasul 10 kali bakal dibalas ku Gusti Allah nya eta 100 kaberkah. Hayang hieup berkah dunia rawa akhirat mah diangkat derajatna 10 ka derajatan hidup di alam dunia, diangkat di pangkat hidup di alam dunia. Dia mah hayang diangkat derajat tapi malas maca sholawat ka Kangjeng Rasul. Wa man sholla alaiha mi'atan sallallahu alaiha biha alfan, jeung sing sajelema maca sholawat ka kula nyaeta 100 kali bakal dibales ku Gusti Allah 1000 kabar. Untung teh esok maca sholawat ka Kangjeng Rasul esok komo urang teh dina maulid ieu dina maulid Kangjeng Rasul teh alhamdulillahnya urang maca sholawat unggal poe bahkan unggal penting. Di mana maca sholawat dari tempat acar karena dinya teh aya BBM. Nah BBM mah berkat bulan mulut eta ieu dijing-jing di balikna teh urangnya. Wa man sholla alaiha alfan lam tamasuhun nar, jeung sing sajelema anu maca sholawat ka kula 1000 kali Allah kual dikeun ka pikeun manusia boro-boro diasupkeun ka neraka ngambeu teh moal ka neraka moal. Alah aya di ditu mah kieu tak kana kiai goblokna ya Maji Suryani nya ngomongkeun naon kiai ulah ngomongkeun neraka. Belum tentu kiai ge ngomongkeun masuk ibadah asup ka neraka dibahas ku kula komotan orang dia kiai masuk ibadah ku dia dilaloraskeun komotan orang dia telok salat telok ngaji telok ibadah. Bukannya dia berkelompokkeun meureun di ditu eta mah di mana di Mandalwangan ngan papalidan tiji balun naik. Timbulna asalna mas kawin teh tidinya Pak. Akhirna Nabi Allah Adam dipetak ku Siti Hawa mas kawin 1000 kali. Jeung Siti Hawa neng nyuhunkeun mas kawin 1000 kali batang pangbacakeun sholawat ka Kangjeng Nabi 1000 kali tong napas. Mamang lamun dipetak maca sholawat 100 kali ke ku awewe siap teh. 100 kali tong napas. Nabi Allah Adam mah 1000 kali dipetak ku Siti Hawa bah. Barang di situ kumaha? Cek ka Nabi Allah cek Kangjeng Nabi Adam. Waduh, kuat moal ieu nya. Bahkan diterangkan di tafsirina kitab Fawaidul Mu'in eta tangtunganna ka Nabi Allah Adam 22 hastik 23 aska. Lamun di meteran nya eta 3 tangtungan nya eta tiang listrik. Satangtungan listrik eta ayana 10 meter dikalikan kali 30 meter jangkauan Nabi Allah Adam eta 30 meter panjang lebar dadana Nabi Adam eta 12 meter. Tapi masih mikir kayaknya Kangjeng Nabi Adam nalika di peta mas kawin ku Siti Hawa 1000 kali tambah sholawat ulah napas. Disanggupan bukan Kangjeng Nabi Adam alaihissalam narik napas Kangjeng Nabi Adam alaihissalam ditarik napas maca sholawat nembe ka 300 Kangjeng Nabi Adam pekiateun Pak pekiateun. Nah akhirnya nu 700 lah dihutang. Nah, makanya ayah sampai ayahnya mas kawin dihutang 30 lagi ayah ngan gebleknya zaman kuari mah ngan mas kawin dihutang itu dibayar ayah lebih polona mas kawin ujung pamajikan dipakai itu sih atau kesalaki lebar itu dibayar goblok tuh
Aya nu lebih bahaya mas kawin tina motor, mas kawin motor, mas kawin mobil. Motor na menang irit, mobil na menang irit, haram hukum na warga beda Pak. Bomo iman dek hajatan, urang dek hajatan, dek mas kawin, minta biayana tina bangke, ieu bahaya ieu. Geus barang haram moal dek hajat lagi. Sanajan modal kiai 1000 utah ceramah, lamun duit tina bangke mah tina bang keliling moal ieu moal berkah. Jaga Pak zaman kemarin mah asal menang penting menang duit baik. Sok abdi sok sering ngadang cariosan Abah Haji Turyani. Eta bangke geus di Mandalawi geus ngalayah ayeuna teh Pak. Masya Allah alasana lamun ditaroseun bagi punya pengadeukeutan bangke di atas kumaha jadi jeung hutang anak dia isin. Oh ya banget tah. Geus dibalikeun bari mah bisaan. Jak abdi teh nandek hutang ka anak dia moal mungkin teh dibere. Kalau dia geus siap-siap itu. Hari dia dina hutang mah beraya belum selesai jadi gitu ya. Terus gitu etan 700 di hutang sampai kalunas Pak. Dilunasan ku Nabi Allah Adam etan 700 sampai kalunas mas kawin. Disinilah timbullah mas kawin dari dulu teh. Ini etan mas kawin biasa di hutang gitu ya. Maksudnya awangan zaman kuari mah beda awe kuari mah. Mentana teh neng hayang mas kawin naon neng macana moal seueur pamuta mas kawin emas 100 gram. Buat cenah dulu dia santri can mak eta. Da abi mah cenah budak santri, ulah ieu nya, ulah minder. Pangmulya-mulyana hidup di alam dunia jadi santri salapi. Kula ieu STG lulusan kelas 4 toang aing mah kelas 4 STG. Tapi waktu nyatu aing nyatu, waktu dahar aing dahar, mobil aing boga, motor aing boga. Ih, jadi mah sombong, aing kalian sombong kali gua. Coba meureunnya. Ngabecaan ieu mah supaya ulah minder jadi santri namanya. Ulah tempok kiai boga motor, boga mobil mewah gimana gitu. Gak kiai mah. Di mana pendidikan mah sekolah enggak? Abdi biasa sampai kelas 4 sampai abdi alasan. Kok kamu kenapa cenah kieu sekolah sampai tidak tinggi? Saluhur sekolah bisi raga kayak ini. Sekolah musluhur sekolah raga tahan bahaya aing. Mending kene aing sekolah pendek naik ka luhur aing. Itu sedikit tuh. Hidup dalam betul. Itu ulah gagah mah bahnya jadi pembinaan santri ulah gagah ieu mengulang kawin ka santri jadi 80 tangkolak dia. 10 santri mah bisa jadi kendut sama dia ulah gagah bahnya. Mangnya ulah jadi ulah minta jadi santri mah kok mau kuari mah anak zaman manusia bekerja menjadi gangster segala ampun. Abdi acara mulut kamari sampai ka Bogor ka Parung Panjang dikawal. Enon nih jauh kan dikawal ku para panitia. Kalau berarti kaki enak itu kan, tuh bising ayam gangster dengan, ayam lamun ceramah, dicegat gangster, ayam siap loh, ayam lamun, sampai meja di meja ceramah, ayam semua hiji maghrib hiji sampai itu naon, gagah banget ya gitu, orang-orang tuh santri betul, memang tapi memang, insya Allah berkah hidup dari alam dunia, rawu akhir, insya Allah memang kalau salah kosong, nggak perlu kosong memang, masya Allah, abi bayi kokoman. Lebaran kamari dicerita abi mangga eta lebaran kabeh bah sampai araruih lebaran araruih eta nu kakobong sur mang tah paket kiai tamang eta mang kiai tahunan tamayaran paket santri dibayaran bae atas nama pondok pesantren ieu waktu diteboki paket datang deui paket bisa paket santri cuma kiai budak lagi bahaya untuk dibayaran bahaya sih di atas sama pesantren berbicara ya masya Allah balik lagi tinggal hutang lebaran kemarin habis santri lupa ninggalkan paket masya Allah 2000 santri istri bukan anak kiai semoga pokoknya manusia bagi kiai luar apa di santri kuaring dari sehantar pintar ya masya Allah pembayaran mulai kembali cari kebenaran sama mang waduh ditepok ulang paket nah hiji paket HP teh nang data waduh laju kita paling ngarokok teh naon eta pepek teh naon ditepok wabi pepek naon ieu jeung santri bukan we tadi tungguan menang saminggu udah datang api teh nyaho teh urang barudak kamari aya paket naon cenah bah kenapa kami sini dari dia kalau pesen paket kalau mau pesantren aja lumayan itu ujung dari yang ngambil makanan yang 1 tahun sekali aing
Aing meren pakai teraria tuh unggal bola dia bicara dia. Itu kayak ngan santri mah gagah tuh masya Allah. Karena santri mah pakaya kiai, pakaya santri lain pakaya eta dirinya tuh wanita. Dia lama dan Nabi menitip banyak kepada santri, ayo kurang supaya kuatkan akidah kurang supaya ulah kaku ya kau alam dunia kecil banyak mangnya mudah-mudahan orang jadi manusia ada berguna bagi agama nusa sama bangsa. Amin ya Allah ya Rabbal. Kembali lagi ke Nabi Allah Adam alaihi salam mas kawin anu 700 akhirnya ku Nabi Allah Adam nyaeta diketeng pak di hutang sampai kalunas Nabi Allah Adam nyaeta mas kawin anu 700 mata salawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu jancang ceritana Nabi Allah Adam sampai dikeluarkan oleh Allah dan Siti Hawa dari surga. Eta teh tos rahasia Allah Pak. Sebelumnya Nabi Allah Adam dan Siti Hawa dimasukkan ke surga. Surga teh tos anu tepati. Surga teh tos anu mahuni. Sahari nu tepati surga pada harita ijajil. Saha ijajil teh? Ijajil anu disebut di Al-Qur'an nyata iblis. Kenapa ijajil disebut iblis? Karena setan mengabangkang karena perintah Allah. Karena perintah Allah, maka lamun di dia eta lamun anu ngabangkang tang ngaji batu setan. Batu iblis. Iblis itu. Pada ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabi Allah Adam alaihissalam, cek Allah, "Wahai malaikat fasajadu," ada maka sujud anjeun ka Nabi Allah Adam. Ila iblis tang ora sia tamat teu sujud ka Nabi Allah Adam. Ditanya ku Allah, "Kunaon dia iblis sampai teu sujud ka Nabi Allah Adam?" Ana khairu minhu, saya lebih mulia daripada Adam. Ana khalaqo minan nar wa khalaqo min tin. Saya dibuat tina seuneu sedangkan Adam tina taneuh. Masa seuneu kudu sembah kana taneuh? Oh dituna, jadi mangajawab bae ka Allah. Kumaha? Cek Nabi Allah Adam. Geus dia keluar tina surga aing. Terus begitu diusir iblis ku Allah di surga. Setelah itu iblis diusir ku Allah Subhanahu wa taala di surga Pak. Nabi Allah di surga tinggal Nabi Allah Adam dan Siti Hawa. Allah Subhanahu wa taala nitipkan Nabi Allah Adam dan Siti Hawa. Menitip Nabi Allah Adam tetap anjeun di surga ngan aing nitip anjeun teh ulah ngadetukan tangkal sajaroh, tangkal keabadian, buah keabadian ngaranna buah kulli. Kembali lagi ke iblis dikeluarkan ku Gusti Allah di surga. Terus itu kumaha iblis dikeluarkan ku Allah di surga, iblis cerdik, iblis pintar, iblis bisa asup ke surga. Dengan tangan siapa iblis bisa asup ke surga? Akhirnya iblis asup ke surga melalui security surga. Siapa security surga pada harita? Yaitu guru merak jeung ore naga kapungkur terus aya namanya security Pak. Wajar aya naga loba security. Security surga pada harita ngam buru-buru merak, manuk merak jeung ore naga. Orang ore naga, iblis kadeketan kana manuk merak. Cek iblis, wahai ore merak, asupkeun deui aing ka surga. Cek ore merak, tanpa izin Allah mah abi mau bisa ngasupkeun maneh iblis. Sedangkan abdi cek murungkan manuk merak boga komandan. Mana komandan anjeun? Tempo komandan kula tercalangat. Saha ore naga. Tempo geus kitu iblis pinter, iblis cerdik, iblis kadeketan kana nyaeta ore naga. Hai naga. Dia dikutak-atik ku iblis, akhirna karayu ku manuk merak jeung ore naga. Geus kitu ore naga bawa aing ka jero surga. Geus aing kitu mah aing calangap cek ore naga berasup dia kana calangap kana surga aing. Akhirna calangap ore naga bah. Pada harita calangap asup lah iblis kana calangapna ore naga. Asup di bawah akhirna ku ore naga. Asup dia ka jero surga. Datang ke jero surga eta ore naga calangap deui Pak. Geus kitu keluar iblis. Datang keluar iblis, geus kitu keluar iblis, terjek iblis kana ore naga jeung manuk berak ieu. Hei, security surga. Aya berita terupdate naon ibu jero surga. Itu bahasa urang ada bahasa pada si baru lain. Kumaha? Da supaya kahaput cepet hati Bang ya. Cek eta ore naga jeung manuk berak teh nya eta
berita terupdate na berita teranyarna nyata Siti Hawa jeung Nabi Allah Adam ulah supaya ngadeukeutan kana tanggal sajarah jeung buah keabadian disebutna buah khuld. Akhirna kumaha? Geus kitu geus menang pareus nyaho kitu mah eta cek iblis. Nah, di dieu aya goda Adam. Akhirna eta tangkorak iblis hiber nyampe kana tangkal sajarah. Diuk dina tangkal sajarah, tangkal sajarah. Kebenaran Nabi Allah Adam dan Siti Hawa lewat. Nabi Allah Adam dan Siti Hawa lewat, Pak. Bu, lewat Nabi Allah Adam dan Siti Hawa. Meski itu Nabi Allah Adam nempo aya jami terucang-ucangan di tangkal sajarah. Cek Nabi Allah Adam, kieu seriusna. Ari eta saha anu diluhurkeun ka tangkal kayu. Cek eta iblis. Ya, dia dam kaboda ku aing. Iblis ngaku kuis ngaku dapat lah setan. Nah, ini dia. Kecek eta iblis. Ari anjeun saha nu wawanianan eta wawanianan sampai cari di tangkal kayu eta. Sedangkan abdi mah boro-boro sing pating hayang bisa cari di tangkal kayu eta ngadeuketan ge ku Allah tah ulah. Kumaha? Eta bola ka iblis di padam. Kumaha jawab eta iblis? Ana Jibril. Eta iblis aku Jibril Pak. Ana Jibril. Baca Nabi Allah Adam Jibril goreng patut gitu cina. Ana Jibril, ana malaikat. Lamun anjeun hayang abadi di surga, dia deketan tangkal kayu ieu cek Nabi Allah Adam. Cek cek tangkorak iblis eta. Adam tidak kaganggu. Tidak kagoda Nabi Allah Adam. Barang geus kitu tamada eta ku iblis buah khuldi. Eta Nabi Allah Adam teu kagoda Pak. Diudahayu hukum mah ge teu kagoda ku tangkorak iblis. Pas Siti Hawa maka goda karena awewe wajar sampai dikira kesan kuau pitamina gitu. Akhirnya Siti Hawa kagoda kuna Kangjeng Nabi Adam alaihi salam geus kitu dibawakeun ku iblis buah khuldi. Akhirnya Siti Hawa ngagoda ka Nabi Adam. Akhirnya leuleus Nabi Adam ku Siti Hawa mah. Di imam pertama dipasikeun ku Siti Hawa kana Nabi Adam kana dahar buah khuldi. Terdi imam kusiti pun Nabi Allah Adam eta buah khuldi datang kana ti korok nyelapak nyanggeun. Tah, tempokeun lalaki mah aya dakunan dina ti korona, betul tak? Tempokeun lalaki mah aya dakun dina ti korona eta waktu harita Nabi Adam ngadahar buah khuldi nyampe kana ti korok. Saterasna Siti Hawa ngamamde kana buah khuldi. Siti Hawa mah ari awewe mah lembut lolos tina ti korok nyampe kana dada. Tina dada buah khuldi itu imam ku Siti Hawa belah tilu. Nyaho mamang nyaho eta di mana bari eta buah khuldi. Nyaho teu? Nyaho atuh eta mah najan di selimputan di kapan ku bae lain. Betul. Di mana dagang ka nyam awewe bari mah. Ari luhur make tuyung hadap ulah make jupa ari eta nongol. Ajak abdi teh adu nu panganti ka Serang bener puan eta bae cek abdi alhamdulillah tak kumaha. Aya sadari abdi mah kieu age zaman cenah di tempoharan di deuharan teh di deuharan iya mah. Capak bae gitu. Eta nu Siti Hawa ngamam buah khuldi bah nyampe kana dada eta buah khuldi pecah jadi tilu. Anu kadua katempo ku bapak-bapak ge meureunnya. Nu dina dada. Anu hiji lewat. Wallahu alam sampaina dirahasiakeun. Ka mana eta? Kahandap. Nah, makanya bapak lamun bapak gaduh caro lamun bapak gaduh putri awewe ditip para haji Pak nya eta dicepikan dicongkel teh ngaranna sami pangitan beurnya tong seueur-seueur jasuna awewe mah tong pacakal tong pasateuing sakedik bae asal menyebon syarat wae. Sebab lamun dicongkel sakedik penuh memenuhi syarat engke kana pamantenna kana wajahna bersinar nalika anjeunna gaduh salaki rasanya beda sebenarnya Pak. Dina kita Fawaidul Mu'in dijelaskan itu. Saya beda karena salakina. Cek bapak-bapak murid pemajikan aing ngobatin congkel sebenarnya. Tapi boga anaknya sampai 10. Bingung ulama. Gitu ya. Gitu. Nah, eta buah khuldi anu diemam ku Siti Hawa nyampe kana dada belah tilu anu dua katempo anu hijina kahanda. Itu Pak ya. Setelah Nabi Allah Adam dan Siti Hawa memakan buah khuldi, ting para rasul Pak bajunya. Ting para rasul pada ketika bajunya tinggal lepas. Akhirnya Allah murka, diusir sadayana.
Nabi Allah Adam kahindusan kahindia dipun keluarkan di surga Siti Hawa ka Jeddah nya eta enta Manuk Merak ka Cina ka Jepang Gunung Naga ka Cina. Iblis antara Iran jeung Irak diusir ku Allah. Nabi Allah Adam manusia biasa sembah ka Allah, sujud ka Allah paminta hampura selama 40 tahun Pak. Minta ka sujud ka Gusti Allah. Kumaha di jero sujud panghampura Nabi Allah Adam. Dina jero sujud ngadoa anak kumaha apa Nabi Adam? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus dina sujud Nabi Adam ngadoa kitu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Selama sujud minta panghampura Nabi Adam ka Allah. Nabi Adam meneteskan air mata sampai air mata Nabi Adam menjadi danau, sampai lama kelamaan air mata jadi danau. Eta danau anu dina air mata Nabi Adam nu disebut Sungai Gangga jeung Sungai Yamuna, eta teh air mata Nabi Adam. Patulah dawan. Awas ulah salah tina ieu teh nya tafsir jawaban apa? Eta teh taim panon Nabi Adam saking seueurna cimaci panon Nabi Adam alaihissalam sampai jadi dua sungai. Sungai Gangga jeung Sungai Yamuna. Geus beres akhir waktu akhir cerita terus Nabi Adam alaihissalam geus kitu geus menang ka tahun ka tahun ka Allah ngutus kana malaikat Jibril. Malaikat Jibril anjeun ka dieu. Ayeuna Gusti gerak nyata tiangkeun Nabi Allah eta tiangkeun Nabi Adam. Bejakeun kana Adam ceuk Allah geus dihampura ku aing sangka pangkianana teh geus diterima tobatna ku aing ceuk Allah. Orang dia pernah tobat sampai itu sampai cai mata kalau berenya itu aku terkesantai lawan cai mata ngadoa lawan turunan kiriman mang 3 bulan turunan kiriman curi eta cek macet katangga cek sandretnya mang kunaon curi sedia yang ngadoa dia kunaon mang turunan kiriman batu ditong jangan buah emangnya akhirnya aku mah Pak. Nah eta malaikat Jibril diutus ke Allah Subhanahu wa taala bejakeun kana ada malaikat Jibril geus dihampura tobatna ku kapaing ceuk Allah. Akhirna malaikat Jibril nyakeun ka Nabi Adam. Datang ka Nabi Adam, wahai Adam, anjeun tos ditarima tobat anjeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kumaha ceuk Adam? Hari ieu nu dipaeun si kuring saha nu dipaeun si abdi. Kumaha jawab Jibril? Anna Jibril. Adam ruas kadenge Anna Jibril. Dek. Percaya aing sampai keluar aing di surga gara-gara Jibril, si iblis karupakeun Jibril. Mungkin ieu di iblis teh cenah karupakeun Jibril. Percaya aing bahwa anjeun teh Jibril. Karena aing sampai keluar di surga gara-gara Jibril iblis karupakeun Jibril. Akhirnya kumaha Jibril balik ke Allah Gusti. Adam teu percayaan bahwa kula utusan Gusti. Cek kumaha cek Allah Jibril anjeun lempang ka surga. Di mana anjeun ka surga? Lempang ka surga. Candaknya eta barang anu di surga ditokot ku Nabi Adam ku malaikat Jibril nya eta buat batu abjad. Dicandak ku malaikat Jibril di surga. Dibawa ka Nabi Allah Adam. Wahai Adam cek malaikat Jibril, ana utusan Allah. Ieu beutina ana mawanya eta barang di surga. Karena Adam percayaan bahwa nu bisa nyandak barang di surga hanyalah utusan Allah pada hari itu. Akhirnya Adam muka ke mastakana dengan sedikit alhamdulillah. Nah barang itu gancang cerita Nabi Allah Adam alaihissalam nyata nyiar karena Siti Hawa gancang ceritanya nyata panggillah jeung Siti Hawa ya. Eta patu nu di surga teh nu tadina putih kuari nyaeta setiap disebutna aya kuari banyak nu tos ka Mekah tina abian dikelilingan ku Siti Hawa jeung Nabi Allah Adam jadi batu aswad kuari menjadi hideung gitu ya. Makana ieu mah da ibu-ibunya panganten ieu abdi meunang-meunang cara mah panganten bisi geunah-geunah ieu mah ieu. Ulah mah ieu gagaba ieu. Di dieu ieu kiai sok ngocoprakna nu teh di dieu ieu. Anak-anak pengantin dan anak-anak kiai yo.
Ngomong jangan ribut ya ya. Allahumma sholli ala nabi yang mudah-mudahan ia hujan jadi berkah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Akhirna batu nu di surga eta ayeuna nu dibentuk jadi batu as. Pas hajar awal dari nama eta batu hajar ajaib anu mencrang di surga putih jadi pas dikelingan ku Siti Hawa dan Adam eta pangampura selama dikilingan 7 kali jadi dalam seketika eta batu jadi hideung disebut ayeuna hajar aswad barang di surga eta mah itu masya Allah. Makanya itu sahabat Rasul teh anu terutamana nu bakal menang syafaat Rasul, yakin menang syafaat Rasul. Anu pertama manusia anu bersejarah kan kamakom Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan orang baca teh ku Gusti Allah dipanggil dengan amin ya Allah ya Rabbal alamin. Gitu. Eta teh terjadina adalah mas kawin teh kita kumpul. Di mana aya mas kawin coba bertanya teh nyata mas kawin Nabi Allah Adam dan Siti Hawa nyata mahar ka Kanjeng Nabi Adam alaihi salam sholawat 1000 kali. Tapi di dalam timbul mas kawin geus paling ngestrend di mas kawin bah. Boro-boro singkating di daerah Ciomas, di daerah Mandala oge mas kawin ayeuna mah geus seperangkat alat sholat. Ditempo seperangkat alat sholat, di jero seperangkat alat sholat, di jero mas kawin, di dinya teh aya sajadah, aya mukena, aya Al-Qur'an, aya anu ketinggalan cikulan naon masjid jadi mushola di bawah kuda. Dulu seperangkat alat sholat teh naon? Masjid mushola ke bawah. Mau ngomongkeun mas kawin Pak di daerah Arab mah diterangkan di daerah Arab eta mahal mas kawin teh mahal Pak. Sebab kunaon? Di Arab teh hitung mas kawin mulai gubrak ke alam dunia eta indungna disesar umpamana disesar pihakna 10 juta bikinlah orang tua na kwetansi 10 juta setelah itu anaknya disekolahkan dari tingkat SD SMP sampai kuliah pihakna 10 miliar bikin kwetansi bapakna atau indungna kwetansi setelah anjeunna boga jodoh engke eta dipenta ku bapaknya abi selama urusan anak abi sampai ka kawin pihakna 10 miliar eta engke lamun hayang kawin ka anak abi mas kawinna ku 10 miliar mama bisa waduh 10 miliar makanya di Arab makin kolot eta makin mahal namun di urang makin kolot makin pewet bah makin murah gitu karena ngitung maharna teh dimulai gudra ke alam dunia sampai nyaeta ngejenjang pendidikan dari SD sampai kuliah di Arab makan orang Arab yang ke Indonesia murah mas kawinnya bagaimana gitunya gitu. Etalah terjadilah mas kawin ya tarunya nah hirup di rumah tangga wassalam panganten didekeun pangantennya lamun anjeun hayang di rumah tangga sakinah mawadah warahmah kudu daek musyawarah jadi hanya hiji waktu para sahabat ngaros ka Kangjeng Rasul para sahabat ngaros ka Kangjeng Rasul orang Cibaruna esok nanya ka kiai teh lo apa esok nanya kana kiai kana Mama Haji Suryani karena Mama Haji Arman, karena Mama Haji Sepuh sok nanya esok telok paling nanya karena kiai assalamualaikum waalaikumsalam cek kiai kumaha cek Mama Haji cek besuran naon ka dieu ka ieu kumaha kula ka cenah ieu usaha trek maju-maju wah paling kitu nanya nage nyabah betul toh dijawab Mama Haji Suryani lamun bapak hayang man usaha maju dari tukang ojek ge bener teman jadi tukang ojek maju terus dimaju ke ojek sampai ke mana Aci Omas maju mual mungkin tukang ojek dijentuh buka Aci Omas mundur oh jadi tuna ayang lamun ayang jadi lamun ayang maju saja tukang ojek jadi maisuran itu kita datang ke orang mah ayah orang mananya karena kiai perihal dunia datang karena kiai nanya perihal dunia gitu baik kumaha pura cenah ieu nyawa cenah bea aku berdua ayah panyawahan di itu di Mandalawangi isuk seta turun subuh datang maghrib berubah gebik sika pepegik hayang sebut tetep awas maka apa pak air cek curi pantesan sawan paman buka sawan berkah sholat bohor seta mah lagi gading duduk tah bohor sih mana itu beneran lah lain sholat seta goblok eta ngangeuy bindat nasa di dana dina kalangan deut
Air kita melewati man suatu entos dina hormat. Ya tuh saat naon? Entos hormat ya. Atuh saat naon di man entos ieu. Ngan suatu alam. Gitu, boleh gitu. Bayo gitu, mana perkara? Nyawa dong gitu. Datang ke asar masih di luar kene ka kumbang pacu. Datang ke imas beduk maghrib. Kumaha darat mandi. Waktu isya mau subuh kaburang. Itu turun subuh datang maghrib. Rubah gede siga bobeki hayang sebeuh teteki modal respect cuy dia. Itu, namanya. Kapumpur mah para sahabat naros Pak, dia teh loba kiai kiai alhamdulillah. Pageuna kampung teh ku kiai, pageuna kampung teh ku santri, makana kudu hadean ka kiai, kudu hade ka santri mang. Ya, itu kudu mere neuleus santri kudu pisin pasabrak santri cenah hareup kumaha. Mamang mampu ya. Itunya. Perhatikan Bapak Lurah waena ya kiai jeung santrinya. Masya Allah. Karena lamun teu aya santri jeung teu aya kiai ciomas geus lumuh. Kalau udah gagabah, hiji kampung melaksanakan kemaksiatan, lamun Allah murka, atuh sakabeh kiai kabulung. Gitunya, bener tak? Kayak baturan diberi cobaan kubusi Allah, teguran kamari-kamari tadi diberi banjir di Banten. Jangan melalui ngomong mah, Banten di penjarahan, jangan ada waliullah kebanjiran. Lain dikir, kurang diberi coba kubusi Allah. Iya mah, masya Allah, zaman baik. Banyak? Urang kudu ngadeketkeun diri ka Allah, urang kudu deket ka para kiai. Naros ka para kiai kumaha kiai geus kieu kula hirup ieu. Pangajarkeun kula kiai supaya kula lurus dina jalan agama Allah. Para kampung rumah para sahabat masih jumeneng Kanjeng Nabi di alam dunia. Saat para sahabat naros ka Kanjeng Rasul. Ya Rasulullah, idza kharajta minad dunya fadhul ardi khairul lana ambatil ardi ya Rasul. Gusti Rasul cek para sahabat. Bila mana Gusti tos teu aya di alam dunia, bila mana Gusti tos teu aya geus tuju menang di alam dunia Rasul. Ieu umat Rasul nu hidup di alam dunia bagus keneh nu cicing di luhur bumi atau bagus keneh nu cicing di tonggong bumi atau bagus keneh nu cicing di jero bumi moal darengarana. Padahal tadi itu harusna. Ya Rasulullah para sahabat, bila mana Gusti tos aya di alam dunia, iya kami anu ditinggalkan, anu masih cumenang keneh di alam dunia, bagus keneh nu cicing di tonggong bumi hirup ngarakna, atau bagus keneh nu cicing di tong di jero bumi maut nyatakna. Itu para sahabat naros ka Rasul. Wa qala alaihi salatu wasallam pada hari Rasul ngajawab, idza kana ummaraukum khiyarakum wa aghniyaukum askhiyaakum wa amrukum sura bainakum fabatnya khairul lakum min dhahriha. Itu jawabnya Rasul. Cirikeun bae ku anjeun para sahabat, bila mana abdi tos tuju menang di alam dunia, umat abdi nu aya di hidup di alam dunia, bagus nu paeh atau bagus nu hirup. Cek Kanjeng Rasul, bila mana urang boga pamarentahna adil, boga pamarentahna bagus, boga pamarentahna nyah ke masyarakat, boga pamarentahna karunya ke masyarakat, mentingkeun masyarakat geus kitu wa agnia hukum asqiya akum, anu sugihna ade, anu sugihna teu koret, anu sugihna mentingkeun kanu susah, anu sugihna mentingkeun kanu teu boga. Geus kitu amrukum sura bainakum, segala urusan di musyawarah di rumah tangga kudu daek musyawarah. Jeung masyarakat, jeung tetangga, hirup hayang berkah mah kudu daek musyawarah. Wa amrukum sura bainakum, kudu musyawarah anjeun di antara urusan. Hirup di alam dunia anjeun, jeung pamajikan kudu daek musyawarah, jeung salaki kudu daek musyawarah. Rumah tangga, jeung tetangga, jeung masyarakat, paguyuban neuk muludan, neuk kerajaban, neuk gotong royong kudu daek musyawarah. Ulah marawa maneh. Lamun anjeun nu kitu lamun daek musyawarah, ceuk Gusti Allah, geus kitu bagus keneh ceuk Gusti Rasul, bagus keneh nu cicing di tonggong bumi hirup ngaranna daripada nu maot di jero bumi. Makhluk model keminen maot nyata bagus keneh urang lamun hirup kitu carana mah hirup. Bayang bagus keneh nu cicing di tonggong bumi hirupnya tanah. Lamun urang boga pamarentahna adil, boga pamarentahna jujur, amanah, nu kayana ade
nu kayana nyaeta parahan mentikeun bising Pak punten ya Pak nya Bapak kira gimana ya Pak ya Bapak leuk emam Bapak rek emam Bapak ngahareupan sangu ngahareupan sayur ngahareupan lauk sameme emam kieu ci Bapak ya aos ya gimana ganjaran dia sameme emam Gusti abdi sangu ngahareupan lauk ngahareupan sayur ngahareupan urang ngahareupan biji tatangga kula teu mangih kejo-kejo acan mah pangpasiankeun kakuatan Gusti eta tatangga kula bisi teu mangih kejo esok bakal kitu maneh ulah boro-boro deuk dahana itu bismillah acan komo eta dahar nungguan lapar ulah bahaya teu doraka mangga dahar nungguan lapar doraka dahar nungguan lapar sebab lamun dahar nungguan lapar boro-boro bismillah takwa saya mah geus dahar alhamdulillah acan goblokna jelema zaman kuarima kok kurang-kurang ya eta lamun dahar teu teu alhamdulillah saya mah goblok kitu maya asal amat ngomong geus ulama teh hukum kuarima lawan nanti didenge asal komo itu berarti maya abdi masuk oke abdi orang Ciomas lah abdi ge orang Ciomas teman orang Ciomas saya ini abdi orang Ciomas abdi mah asli bapak teh di Perancis diperanakan Ciomas ibu teh di Turki turunan Kidul itu Ciomas pun abdi almarhum biasana meureun sepuh abdi almarhum Kiai Haji Ujang sering meureun ka dieu eta teh sepuh abdinya alhamdulillah mudah-mudahan bilih waktu sepuh abdi ceramahkan dieu menyangkut kana mana para bapak hadirin sadayana soyong dihapura banyak gitu. Lah tapi sebaliknya cek Kanjeng Rasul wa idza kana ummaraukum syararakum wa aghniyaukum bakhilaakum wa amrukum ala nisaikum fabatiya khairul lakum min dhahriha fadhriya khairul lakum min batniha. Tapi sebaliknya cek Kanjeng Rasul bila mana araranjeun hirup di alam dunia boga pamarentahna pecah boga pamarentahna teu adil boga pamarentahna teu karunya ka masyarakat boga pamarentahna teu nyaah ka masyarakat geus kitu wa aghniyaukum bakhilaakum anu sugihna pelit anu sugihna korek India nyampe ka Cibarunai seorang Indiana orang Indonesia mah mere hese pelit tementingkeun sabodo nu kayana ge nu boga pakayane nu miskin lu gue lu mati gue tahlil itu banyak sih nama itu banyak wa amrukum ala nisaikum segala urusan kumacet tikang itu bahaya kokolor mamang eta mau diberikan ke pamajikan sampai bolong diberikan ke pamajikan ieu bahayana di Mandalawangi mangnya di Mandalawangi mah kana pamajikan nyebuta ewe mang itu mangnya jadi soto apa majikan ibu tayo eta goblok racet panitia masjid mamang dipenta urunan sama masjid saurang 20.000 ditanya kan mamang kumaha mamangnya jawabna atuh kula mah dewe goblok cenah itu urusan kumaha tika moal kagak mang moal rumah tangga moal aya sakinah moal rumah tangga sakinah mawadah warahmah moal aya moal sakinah lamun sagala urusan kumaha cetik tika komo dina rumah tangga bahaya zaman kuarima aya deui kumaha rumah tanggana lalaki dijieun bujang pamajikan dijieun bos contohna kumaha bika kabeneran imahna boga ieu warung pamajikan leumpang ka pasar Ciomas datang ke pasir Omas jam 8 datang ka imah bapak dia pangangkatankeun cenah itu kardus na mobil bapak dia pangangkatankeun ikut cenah nanti karung dina mobil eta geus galunjak pan suami karena pamajikan salaki geus ahlak geus ruksak wae mah betul sagoro aing mah teu ngadenge bikang seperti di laki kabeh ieu masalah aya aya boleh-bolehnya hasil segala urusan lamun geus diatur ku awewe bahaya itu banyak kan atur awewe mah ieu cing bae ieu kan balaki kudu hatian wah cek kiai ge cenah ngomong keur diatur ku bikang atuh duit diselipat bae mah boh dia kitu mah lipat bae ulah atur pamajikan ibu-ibu ge boleh ngan ibu-ibu ngan 5 ulah gagabah ibu lamun hayang nurut ka salat lamun hayang menang sakidah 5 bae kumaha hiji di dapur kadua hiji di sumur kadua di dapur katilu di kasur kaopat di kupur kalima di kusur cukup di kamar ulah mati abrak-abrakan ka Serang kali itu ka Jakarta gitu loba awewe zaman kuari mau ngaji tos ngaji eta ngajikeun tos ngaji diingkeun awas punya
terutama na ahli neraka teh pikeun awewe teh hiji nu make lipen awas heula make lipen make bedak arah eta bakal asup neraka nu mana cenah kiai wanita nyawana awewe nu make lipen jeung bedak jeung minyak wangi nyaeta tanpa sepengetahuan salaki lain jeung hes jeung salaki jeung ondangan eta teh geus ahli neraka apa hari geus kudu kumaha make lipen teh jeung salaki make minyak wangi teh jeung salaki betul ieu mari jeung salaki sapalut malos esi nonggengan pokoknya malos enggak banyak dinya geus udah di mana sakinahna dihaja-haja ku dia pamajikan di jin bos itu tuh lamun hayang sakinah mah bahkan dina hiji keterangan mah jangkungna ge kudu heureun awewe dina jangkung nama 170 meter aya lakina mah 70 meter atuh dia eta mah doang but kana nangka madapok ieu betul tuh kudu sesuai urna ge dina ilmu agama lagi kudu dina ilmu dini dina ilmu agama kudu pelureun awewe ulah apa lamun hayang sakinah hirup rumah tangga teh lalaki kudu awewe ilmu cek mamang ieu kula mah teu bisa ngaji kula mah teu bisa ngaji kula mandek nya pamajikan ustazah ade henteu kiai ade bae dia daripada eueuh anak-anak santri ke kula mah bisa ngaji goh kitu supaya kula dipagaan ku pamajikan ade henteu kiai ku ade bae di teu jus akhirnya aku mah kawin si eta mah jelema teu nyaona naon kana agama bah kawin jeung ustazah geus kitu kumaha teh bah kawin jeung ustazah akhirnya aduh aing mah bisa sampai halus minta pagahanlah kana sa pamajikan cenah akhirnya aku mah tos salat maghrib ka salat isya tos salat isya minta dipanggahan jampe adus kana pamajikanna dan geus kitu dipanggahan ku pamajikanna biasana bah lamun jalema di nun magahan disebutna guru awas ya nu dipagahan disebutna guru nu dipagahan disebutna murid cek bahasa urang tangkorak si eta mah goblok hari tos salat isya dipeden minta doa adus kana pamajikan jam 10 ditumpahkan goblok berarti lu kitu numpakan guru dusun sih nama hari tos isya mah coba cenah yang cenah pangpagahan kedua adus dipagahan ku pamajikanna jam 10 ditumpahkan ku si eta berarti si eta tangkorak si eta dusun magahan guru kan tumpahkan guru ayo gitu kan gitu tuh ayo macam jauh karena sakinah kalau gitu mah betul itu banyak nah, kembali lagi makanya urusan teh ulah dua diatur deh ku awewe atur kula laki ieu teh jeung ieu teh jeung itu urusan dapur urusan naon ulah sampai nya eta awewe izin bos bapak-bapaknya gitu lamun hayang sakinah hirup orang rumah tangga itu banyak makanya kudu daek musyawarah urang lamun daek musyawarah cek Kangjeng Rasul arah anjeun hirup di alam dunia berarti anjeun bagus keneh nu cicing di tonggo bumi hirupnya tanah tapi lamun anjeun teu daek musyawarah di rumah tangga jeung tatangga jeung masyarakat neuk mau musyawarah gotong royong daek musyawarah si eta mah ngarasa aing pangdageuna bangsa anggur pang ilmuna ngarasa unggul hirup pangana pang kayana berarti apa banyak gitu hirupna kudu kumaha hirup mah kudu kieu lamun hayang di rumah dinon di masyarakat hayang tentram di masyarakat lamun hayang bahagia di masyarakat hiji nyaeta nu luhur kudu daek ngajak nu sajajar babarengan nu sahandap nutur nah, insyaallah akan akur ieu mah nu luhur nu boga ilmuna najong ieu kumaha boga ilmu aing doang nu sajajar sing tajong boro-boro sing pating jalan manut tokoh masyarakat kiai na kadang jeung ustaz sing tajong gitu kumaha cik mamang eta ada tadi cina kiai musuh jeung kiai goblok dia kiai musuh curi dia dan kiai jeung kiai mah ewa ka jelema kiai mah cina musuh jeung kiai itu oh dia nu handap dek nuturkeun insyaallah ieu mah nu handap deng begitu alah sabodo amat aing teh nuhurna ke can macak gitu gitu ieu rumah kitu lamun hayang hirup di masyarakat hayangnya eta segala urusan beres urang teh nu luhur daek ngajak nu sajajar babarengan nu handap nutur insyaallah Pak kitu ge urang teh daek musyawarah jeung pamajikan ku daek musyawarah contohna sakedik pa ieu abi ngomong
idenya biasanya cek tadi mah Surani kan di Cibarusah biasanya jam 10 doang sih tadi habis aku bahas sedikit banyak ya oke bahas sedikit banyak di soalan ada kieu mau nama hariung bae budak-budak berkat tinggi tidak mulutnya sakedik lamun daek musyawarah mah kieu sakedik aya eta lamun hirup dan telok dan sayang ngerasa cinta ke pamajikan tapi kalau musyawarah rumah tangganya bahaya kumaha contohnya hiji waktu jelema eta rumah tangga nama siling sayang siling kasih pada cinta pe pokona mah tapi teu dek musyawarah contoh be ieu mah hiji waktu eta pamajikanna tukang salakina tukang ojek pamajikanna ibu rumah tangga barang hiji waktu salakina teh poe eta mah cek pentingna cek pamajikanna bagi semua ulang ojek geulanya antar neng ka pasar Ciomas nya gitu mah gancang carita teh nyampe di kana isuk Pak kumaha eta sih rumah tangganya kalau musyawarah Pak saburu pakai musyawarah hiji waktu geus kitu datang ka isuk berai ka isuk diantarkeun eta ku bapana ku salakina ka Ciomas salakina tuh poe eta mah teu ngojek geulan nganterkeun pamajikanna ka Ciomas datang ka Ciomas datang samemeh ka Ciomas datang ka mana tah kabar daerah mana Nagreg be datang ka Nagreg ngaguling motorna datang ka Nagreg ngaguling motorna udah be di situ kumaha Pak salakina motorna banna nu hareup leungit sabelah pamajikanna anti ngaleungit sabelah pada leungit di situ kumaha aya mana mah teu pernah ngaguling ge jeung pamajikan AA gerak ka bengkel bae ka ditu gerak ka bengkel bae ka ditu gerak ngadekeun motor cepat salakina teh neng gerak ka ditu bae ka pasar gerak ka ditu ka pasar barang di situ kumaha teu musyawarah deui teu musyawarah ieu lempang salakina gancang carita ka bengkel datang ka bengkel eta salakina ngalamun ngahuleung Pak datang ka bengkel lamun aing ngahadekeun motor pake meuli ban motor waduh kumaha onang lamun duitna pake meuli motor ban motor isi rasa aing kana tetangga sama majikan aing make anting sabulan di situ kumaha lah aing cenah karunya kana pamajikan aing janya aing kana pamajikan dijual motor apa pakai meuli anting sabeula pakai meuli anting sabeur jakarunya ka pamajikan akhirnya pamajikan datang ka Ciomas nyampe ka depan pasar bingung pamajikanna lamun aing boga duit pakai meuli anting kumaha salaki aing ngobana motoran sabeula mikir waduh kumaha cenah ieu daripada aing hese mah mending dijual ku aing anting akhirnya antingnya dijual Pak ku pamajikanna ada toko emas pakai meuli naon eta duitna pakai meuli ban motor sabeula itu akibat musyawarah akhirnya kumaha pamajikanna mawa ban motor sabeula di Ciomas salakina di bengkel mawa anting sabeula datang ka mana ceuk salakina yakin ceuk pamajikan aing senang lamun aing ngawanan anting sabeula ceuk pamajikanna salaki aing pasti senang aing mawa ban motor sabeula atuh lain mah pamajikanna mawa ban motor sabeula salakina mau anting sabeula akibat deuk musyawarah akhirnya hancur pada hari teh keneh tangkorak dia cek salakina tangkorak dia segala tentunya tanya dikenai makanya grup hayang musyawarah hayangan hayang rumah tangga kudu sakinah teh kudu hayang musyawarah jadi lamun hayang deuk musyawarah insyaallah mudah-mudahan dina wengi ieu teh urang pertemuan urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin Pak cek mang santri kieu laisa farqo li farqi lakinal farqo li ziyadati tusuki kita berpisah bukan untuk selamanya tapi kita berpisah hanya untuk menambah kerinduan betul gak Pak Abi boga pantun lempang suku kaserang datang ke Ciomas Mopo wabillahi taufiq wal hidayah wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh